Kiwari pihak Sekolah Negeri di Sakuliah Kota Sukabumi mimiti ngareungkeun kegiatan di alajar siswa di sekolah. Kukituna kegiatan di alajar siswa pindah ke imahna sewang-sewangan. Panah itu pihak guru geus nyagakeun mangpirang materi pangajaran ancokeun siswana sangkan di alajar di imah. Pemerintah Kota Sukabumi merelih pihak sekolah sangkan ngareungkeun kagiatan di alajar siswa di sekolah timimiti kamari tepi ka 13 poe nu bakal datang. Kukituna pihak sekolah diperdih masrahkeun materi pangajaran secara online. Samala sakumna siswa ge bakal diwewegan materi ngeunaan prak-prak nyinglar virus corona. Tepi ka kiwari pihak sekolah satekah polah nyaegakeun materi pangajaran ancokeunan siswana di alajar di imah jero 2 minggu nu bakal datang. Setelah seiji Kepala SMP Negeri Dudi Jailani ngeceskin, pihakna bakal masrahkeun materi pangajaran secara online sarta nitenan siswana sangkan selawasna di alajar di imah, turta meredih kolotna sewang-sewangan keur nalingakeun barudakna. Sesuai dengan surat edaran bahwa anak-anak belajarnya di rumah selama kurang lebih 2 pekan dari tanggal 16 Maret sampai dengan tanggal 29 Maret 2020. Untuk proses pembelajarannya secara online maupun offline, Bapak dan Ibu guru sudah mempersiapkan tugas-tugas pembelajaran anak selama berada di rumah. Ralancangna pihak sekolah bakal nyiagakeun sabun keur ngumbah leungeun sarta ngawewegan pangaweruh ngeunaan sumebarna virus corona atau COVID-19 ka sakumna siswa. Budi Setiawan, Bandung TV.